Makan pasar. Ada duit nama runangan. Duit yang murah duit. Kota nantu. Uyahan pisan di kampung sih kan om bener sakit kurang sekeos lain anjir kayak awan gitu kayak naon kan naon itu apa aing saha bos rongso sebutkan dah aing saha bos rongso tingali penonton ieu jam iya teteh penonton nu kieu jam nonton. Aku nah, kiri tuh aku. Agung nusaha. Yang nunggu Gusti. Gusti itu. Sorry. Jomblokannya artinya. Urut meunang urut. Aing teh naon ieu teh sok gangguan. Tadi mane cenah ngajakeunna malam? Urang mah lain malah kan menta aslina. Alah bacot. Ih. Bacot. Aslina tinggalan praktif. Bos rongsok itu mah. Anak. Lain aye saha namina ieu ya. Perkenalkeun jang. Kenalan heula da. Saha jeung bos heula naon ge? Okem bin Laden nih. Apa Laden? Saha dirinya? Abi penom. Merong berangkat. Merong sok anu teh sorangan. Kenapa? Bangsat. Siun. Jomlo ya makan data dak. Iya, tisuan heula, hanyir. Jakia. Jakia. Ye, ieu panangan parut kan. Meni haleras kitu. Ari tos parangkal. Lain da kana naon? Biasa ngeutan parangkal. Dadak sia kitu mah. Oh, astagfirullah. Hal adi. Karumah. Aduh. Oi. Ari sih jelema. Awareng kese. Eh, laki. Loba ngomong tahu mah teh. Eh, sanggeuna ka urang. Lain kuat nolad kieu jangkungnya ieu. Heeh, atuh. Kuat 5 tahun mah teh geus gede kieu ayeuna weh. 20 tahun. 20 tahun aya umur sabaraha? Aduh, ade pisan anjir. Lain kita aya naon ieu teh? Asa teparuh. Tegenah tadi lah, tegenah tadi lah japren aing dicokot lah. Tadi nengeran awewe di kabarareuh. Heeh, si abarareuh lah. Eta tukang dagang si naon tadi si Omat naon tadi ngobrolnya. Orang kita apa ada orang lain yang kata naon dia tuh. Allah bacot. Eta kenal wae wae pas barara. Heeh, terkenal euy. Eta mah di ditu nang kan boalna si naon. Heeh. Jangan berdengar lagi kami kan aja. Heeh, tak itu atuh lah. Euy, budak atuh. Allah. Heeh, tong sa loba bacot. Tato. Eh, tong salah. Ieu tah naon? Ieu baca. Baca. Ta te ata te oto. Siapa bisa maca teh sekali bae?
jadi naon bau tai. Edan, edan, jadi malunya tak, gimana? Baca tadi kieu. Tah, naon eta? Baca. Bingungnya? Sere kumaha eta teh? Suka tah arti teh kana? Geus ieu mah urang ge apa? Naon? Naon? Sereng lagi masaknya. Maknya tuh sang saos-saos ieu yang sere. Alah, eta bahasa Indonesia, bahasa Indonesia kan. Geus kang lah tong loba ngabacot eta mah. Dewek tegenah yeuy. Terus sayangna maneh kumaha lah? Lah, jeung aing urang rempuk dak lah tuh mah ieu mah. Ulah main rempuk gitu aya kawali masuk hiji-hiji. Sok, sok. Asli nya. Heeh. Kalah anjing. Kalah kan cokeng ucur deui. Gitu teh. Wah, kalang-kalang gitu. Heeh, aduh, aing mah gaya aing mah. Apaleun ieu teh bos, ieu teh bos. Ah, tara. Da jeger. Ah, telepon udunna ge nu kitu dak. Nyuka. Nyuka nu kitu mah aduh aing mah. Heeh, nya nyeri. Korea mah. Lilati nyelapan gitu teh. Pan tadi geus ngajapret geus sia. Oh, geus saya aya. Geus sok hiji-hiji wae. Eh, anak buah, anak buah di memanage atuh. Ya, ieu teh gagal teh. Ieu teh. Curhat. Curhat. Curhat mah. Nen tuh si Aden tukang curhat ketik-ketik curhat ketik-ketik curhat. Oh, masa geluk eta mah jadi masa lah lieu tinggal aya geluk. Aduh, iya sok. Ayeuna ka ari maneh, dek ditoloi keun tawa maneh dek nyerah.
Mana kaya sarwa bojong mah sangar buah mah eta kumaha? Anak buah hay pi kabar aronyong kitu. Oh, bos baru. Nantang teuing sia sabuk ngalunya. Bari sia nang pojok di mana kumaha aing. Eh dibuktikeun wae ieu. Buktikeun sok. Cekelan ja. Bos, pocong eleh teh aku ieu teu. Terus pemancar.